Beb. Ulin yuk. Ulin ke mana? Ulin ke mana, Be? Tapi aing can mandi, Min. Geus kajeun can mandi ge. Sama mandi teh mandi ge. Geulis bae ya. Piraku. Serius sumpah aing mah. Hayu ge. Barangceut. Naon eta maksudna? Ih, ku teu peka. Ta-ta-ta, ku menangis membayangkan betapa kejamnya bebek si penulik cinta subek. Aduh, ribu. Asar muk, jantung gak inget ke sisi mama. Eh, arep-arep kunaon ce mewek? Galau aing lah. Keur galau kunaon? Ditolak si Sipa aing, Min. Waduh. Nyeri amat, Bek. Aduh, sama ku wawanian ge main tumbak-tembak bae ka Bikang. Dih, emangna kunaon? Wajar meureun aing nembak ka wewe jeung lalaki. Tau wajar sama Bek. Tau wajar kumaha? Atuh banget dekil gitu kok sembak beraun. Pinukun wawanian tumbak tembak tabi kang meskipun itu mabur saya lah yang kerang menyendiri ya kehelah salau bek aing boga solusina amesya ulah galau doi aing diberi nyambung sya naon solusina aing boga pelet di ima pelet naon pelet jumbo sya hakan ku sya tak ujrek sih lu cowok atau mentok mau daring nggak akan peret jumbo mah. Tapi bener, kayaknya aing kudu nengan pelet dia mah. Soalnya aing nyaho alasan si Sipa nolak aing lain karena ulahan atau untuk pesantren. Pasti karena emang tuh bogohan ka aing. Aduh, tip, tip, mentang-mentang jomblo, sesoranganan bahas ya. Oke, long, ke. Gak ada sih, Cok. Sama jomblo mau urusan nggak boleh. Oh, tah. Oh, pemali. Pemali? Siap buka duit, entah? Entah, tip, ini mah. Buka duit. Bohong, sih, dikodokan kok bisa kantong sih, nyah. Ulah, ih, ayo buka duit 2 ribu doang, tip. Oh, enggak, sayo. Kemana? Ke warung, ayo haus, yo. Kelarnya nih le pemandangan sawah. Tuh bosan-bosan aing mah. Kok mau bari jeung sia mah? Nambah kelar bae asa di surga. Eh, beb. Lamun jeung aing ulang mainan HP bae atuh. Aing dianggap naon sih ku sia? Dianggap tunggul. Non si Min sok marah teu bugus sia mah. Kumaha aing teu marahna? Mun sia yang mainan HP mah mending aja dog di imah. Percuma di dieu ge. Kok sia mah kitu? Honggeus atulah. Honggis naon sia? Aing balik. Kok sia mah balik? Cek sia aing tadi di tetangga jedog di ima. Masya Allah Gusti. Ku tepek ka bawa ka bogoh. Geus lah balik aing mah ratel ti dieu. Ulah wa ka balik ih mun sia balik ge aing ti dieu jeung saha? Jeung bangkong be tuh. Eta sia. Emang aing kajen mun selingkuh jeung bangkong? Kajen aya deukeun mah bangkongna ka sia. Pindekeun. Tangguan. Jeng nana yang di dia, Aisyah balik mah. Hei, rup-rup, ke mana sih ya? Nak nangan nunggun pelet, Aing. Eta sih ya. Jangan melihat sisi, Pak Tabek. Oh, negeri pelet, Aing. Pokoknya aku maha baik cara, nak. Sisi, Pak, kudu bisa jadi kamu gue, Aing. Udah sih, pelet, Jo. Oh, terus berat, lo kayak mau bogan lagi. Oh, Dak, coba bantuan, Aing. Tiangan ke dukun pelet. Oke, aku yang ditiangankan. Tapi saya boga duit itu, jangan pelopan, nak. Tenang, Tip. Ayah. Bener sih ya, soalnya aing rada terpercaya, lamun sih boga duit. Boga tip, aing kemari mantis ngajual rongsokan. Oh, enggak saya gitu mah. Ayo aja orang daerah dukun heula, karunya sirup-sirup, mesti gantung diri doang di tangkal gedang. Kemana gede? Enggak sayo. Ya tangguan ti dia, aing di daerah dukun heula nya. Oh, berani nya. Oh. Enggak. Enggak usah minum.
Pinekeun si mencokot bae saing. Haus jo, teko awak. Aduh, dengan duit ka mana ieu? Pemajikan di imah geus manyun bae siga teko. Salagi geus teu boga duit bae kitu. Oh, seri-serina. Mang Deden. Ayo naon ya. Kami nek nanya di lembur urang aya dukun pelet teu sih? Eh, naon sih nanya ke dukun pelet? Kieu mang, si Sube kan mantas ditolak ku awewe, terus mainna tuh ke bogoh jasa eta ka awewe. Oh, mang carana kudu beunang eta. Oh, hongge sih tah bawa ka dieu bae si Subekna. Dek naon mang? Atuh bawa be ka dieu, ongko hayang pelet. Pan aing kieu-kieu meureun baheula mah, tukang pelet dan awewe. Nu bener mang. Eh, siya tuh percaya ka aing. Saria nyaho meureun. Pamajikan aing keur ngora nama meni hurung ngabaranya. Tapi bisa beunang kan ku aing. Oh, si mang urang ge aneh padahal mah. Kok bisa eta jadi pamajikan mamang? Padahal mah beungeutna masyaallah bae mang. Eh, siya urang pinanakeun ka aing. Oh, mang maaf keceplosan. Geus geura bawa ka dieu si Subekna. Cok, si Subekna kita ka dieu. Atuh hay urang duaan. Siya bae ka ditu. Eh, aing nangguan ti dieu. Ulah poho tidak mau amplop sing kandel. Moal manjur pelet aing lamun amplopna ipis mah. Tenang mang, beres masalah amplop mah. Bener ya. Soalnya aing keur teu buka duit. Oh, tapi urang minta jatahnya di ngopi. Lah, sia mah. Can kita naon geus minta jatah? Bisnis pan mang. Hong geus loh loba omong lah. Oke, resep ieu karak mah. Aduh, apa sih aing kapanggi siade? Di mana ayah sia reup-reup kos tai ucing. Kan ngomong lah kalau mau seret bae min ka batur. Oh iya mo, si Amin mah omongannya sembarangan bae kos micin korong. Eh, ayo lu kada tujuh aing. Mas panggil aing. Bener sia. Oh bener, kan saya. Heh, aya naon yo? Kayana penting amat. Kieu min, si reup-reup. Wah, sulahang nyaos sama min. Ayo. Aya naon eta budak rada curiga aing mah. Boga bisnis meren budak mah. Bisnis? Bisnis naon lah, bisnis ngajual tutut meren. Tuh, jero mana datang? Mana tip dukun nak? Dek naan sih nengen-nengen dukun. Hang melet awal mah kain be ya. Oh bener baik, kamang didin baik. Emang bisa mang? Alah tip, dia gak nyahungun. Kasih tahu tip, yuk. Terus baik, saya kudu percaya jeng yakin kamang didin. Ragu aing mah nyeri tampang nage. Wah tas ya, ngeremehkeun aing. Bisbek, coba be heula. Nyaho sia mah, manjur moal ge peletna. Kumaha pulusna pelet aing ngebek? Tenang aing mah salah pulus mah ulah sieun. Halus mana dia? Tuh, lah ta duitna. Heulah, supaya lebih jos peletna. Ngobek geus geraan. Oh, ya. 50.000. Hancur amat dak. Segitu doang boga nage. Geus lah mang, kajen terima bae. Karunya bisi bunuh diri doang ibu dak. Hanggeus lah. Yah, wapak aing jeung sia. Dijamin bikang nuku sia hayang pasti ngudag-ngudag. Nu bener mang. Ih, sia. Sing yakin atuh ulah ngaragukeun. Yakinkeun bek. Oh, atuh mang. Eta keumkeun kana cai sagelas, terus inum ku sia caina sampai beak. Oke, mang. Tapi baik, lamun hang lebih manjur mah telak jeung kelas-kelas na. Eh, modar aing kos kitu mah. Geus ayo lah tip. Jo, geus teu sabar aing. Nuhun mang. Hong geus gerak ka ditu sia. Jatah mana ye? Eh bae. Geus gerak ka ditu bae sia mah. Tapi nagihan nya. Kasihunan sia. Lah. Bayang pan, aya jeung mulih beas mah. Kabeneran kapang didiemin mu aya naon si parek pamit si parek berangkat mesantren min. Oh mana nek mesantren heuh mu doakeunnya supaya sipa betah mesantrena. Semoga betahnya sing fokus mesantrena. Emang irak itu berangkatna ke kedeung min agak sorean. Oh tuh aya cai geus keur inung. Oh geus teu sabar aing. Yakinkan, Bek. Oke. Eh, ya tadi Mang Didin, ente merahnya homan rananya?
Asa nama tau sih bek. Geus ta makengkeun meureun bek. Oh, meureun nya. Geus ayo. Ih, buru-buru amat bek. Nyaho. Geus kawawa aing. Ayo. Ayo. Min, ari si Subek ka mananya? Tadi mah jeung si Benjo teh nya aku ari mah. Eh, itu si Subek tuh sih. Panjang umur eta budak. Wah, rep-rep ka di sia, di tiangan yeuh ku si Sipa. Wah, bek, mantep ieu mah wapak Mang Didin. Oh, ja, si langsung digerokeun si Sipa bebek. Mantep ieu wapak. Bagus ka ditu. Siap, bismillahirrahmanirrahim. Eh, si Ipa, aya naon si penengan Subek? Iya, bek. Sipa. Guys, Sipa tuh kudu ngomong. Soalnya Subek nih nyaho. Sipa ndek ngomong naon ke Subek. Guys, ayo. Ayo ke mana? Orang keliling lembur. Subek ndek ngumumkeun ka warga kampung Pasir Limus bahwa orang geus jadian. Ih, maksudna kumaha? Heh, Subek, sing ingat sia. Sia geus ditolak ku si Sipa. Waduh. Nah, si Samin. Eh, Sip, Subek nyaho kok. Sipa neangan Subek teh. Karena pasti Sipa ngis berubah pikiran kan kamari nolak Subek. Ini toko bek, Sipa neangan Subek ya. Justru Sipa rek pamitan. Soalnya Sipa kedeng rek berangkat mesantren. Berarti cinta Subek tetap ditolak gitu? Maaf ya bek. Oh no. Sipa pamit ya bek. Hei, Subek, kenaan, Cak? Cinta Aing tetap ditolak, si Sipa! Atau banget tege kos kadal, bentuk ditolak! Hei, gua tau apa kena manjur, ta? Apa? Lu apa kenaan, kok sekia? Manjur! Lu gue sama Mang Didin, kamu nipu Aing, gue! Lu apa kena manjur, tapi banget siang lu ancur! Oh, sih! Gimana bongnya tenungin kes aja? Pindah konca dari ala! Ulah cerik deh, kena sarwa jauh kamari, endingnya sia cerik. Udah amat, kumah lagi. Jangan ada tak anjur-anjur, nak. Puri, nak, puri. Kenapa begitu? Aduh. Wah!